Baheula sok main malingan buah nu di dinya sia. Main malingan buah main bola gitu. Deuh sia nyaho aing oge. Sok ngarujak sia teh tadi belah dinya. Tadi aing geus sia cek Pak Kiai tadi. Sia maneh set sing horeng dengan bangsa hayam sia teh. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Sia teh tong awiwidang aing belegung. Apa duit aing yeuh. Uing mah lain ngawiwirang. Naon? Cincirining yeuh. Tah urang dieu teh mendingan masih ingetkeun ka nu ngaranna Ali nya. Ali, sangaranna teh nya. Keberhilan Ali Bandian. Oh, si eta we. Balik si eta teh sia teh. Nu kawiwuh kitu lanjut di nya mah. Loba Ali Bandian. Terus SS. Terus SS. Jaya Komara SS. Jaya Komara belum. Mau sih. Ali Bardian heuh dewek di bae pasihan ngaran ku pangersa Abah almarhum teh Ali Bardian Sunandar. Sunandar Susamara ya. Hei, goreng batu nih. Benar sarua wae. Harus siwan ka kaset gitu. Ilaha illallah. Patuk nih. Oye kosong euy. Bukan mae pokona mah. Ya. Mun dina nu ikhlas teh. Teu bisi lah aya nu ikhlas sok asupan deui. Tong-tong. Tong era-era nya. Tong era. Ieu uing teh ye ama anu eta sukeun. Ah, teu mau disebalik atuh. Apa pokona mah kitu asupan deui. Ya. Eta si Wahyudi bareng moal kitu si Wahyudi. Sah Wahyudi. Si Wahyudi si Kimpil nu kitu bareng moal kitu. Hah? Si Kimpil Wahyudi kitu mah. Ah, bae atuh da. Dan tuh kudu disebutkeun aye eta mah pan kudu era. Da urang teh salah sahijina teh nu kudu era, nu kudu era ya nu kudu era bahan kudu sieun teh. Ulah ku hal dunya. Heeh, bener. Tapi kudu ku Allah. Bener. Sabab pasti oh pokoknya era mana masjid sakitu kitu kene meureunan sup ka dieu. Ya heeh beneran mana. Ha sia dipake nyanung riweuh sia. Untung mawa kana pribadi sia. Oh lain pribadi dah. Oh tapi keun bae ketah da eta mah. Hayu urang mah. Nah di dieu teh alhamdulillah. Oh eta nya pas apa?